Alamat urang geus di Sherlock ku Allah. Nyaho ini di Sherlock. Geser di lok-lok. Geus di Sherlock, geus dikirim melalui Kangjeng Nabi Al-Qur'an alamat urang teh di akhirat di surgana Allah. Ngan moal timu eta alamat lamun urangna pareum sinyal jeung GPS na. Sa GPS na ulama, matak nu kudu dijaga sinyal jeung ulama ulah sampekeun haples sinyal urang, usahakeun 4G mah. Ya, usahakeun 4G. Urang mah aya kana sinyal dunia meni pentingkeun pan, ari sinyal agama teu pentingkeun. Lempang ka hiji lembur eueuh sinyal, lembur jurig doang. Jauh sih eueuh sinyal, tapi sinyal ngaji jeung kiai, sinyal ibadah, sinyal berjamaah, sinyal sedekah eueuh sinyal sugan daek ngawipian. Allah Allah, ieu ieu guru urang anu bakal nuduhkeun datang urang ka madrasah. Eta kiai ibarat supir, urang mah.